Tanah Sunda wibawa gemah ripah tur endah ngumbara suka betah. Urang Sunda sawawa sing toek saperceka nyangga dharma anu nyata. Sapajajaran muga tong kasmaran sing tulaten jeung rumaksa. Miara pakaya memang sawajibna deten titen mawat tanah pusaka. Titen kana pakaya harta banda pusaka muka duhu waktu jaga. Anu ian mawasa moal bisa rumaksa ngatur ngolah jeung mariksa. Gembleng sauyunan singkil babarengan angkat darajat ti Sunda. Sunda kuku kuat singgang sacirumat pasti jembar wibawa Indonesia.